Abi mah tara dipelak orok mah, Pak, sok di rumah sakit. Nya muhun, Bapak, ai orok mah tara dipelak. Maksa abi teh binih tomat, binih tanggal tomat sanes orok kahade. Abi mah peryogi kanggo saos, Pak. Kanggo nah atuh saos mah kantun meser di minimarket, nah meser binih tomat atuh lami jeung saosna. Kapan saos tomat, Pak? Muhun, seueur saos tomat di minimarket ge. Naon teu kenging, Pak? Sanes teu kenging, Pak. Namun pami Bapak hoyong saos mah langkung saya ka minimarket atuh lami ieu mah. Abi mah minimarketna tebih, Pak. Atuh pan seueur minimarket teh sanes di dieu wae. Bapak bari uih ge pasti menakan minimarket. Bapak miwarang uih? Sanes miwarang uih, Pak. Namun abi mah numutkeun cariosan Bapak, Bapak ieu baru beli caos nya ka minimarket. Bade dipeser ieu. Iya, buahanana sabaraha dinten, Pak? Nya sabuahanana we eta mah. Ah, palsu.